Suta bingah kamar Wata Suta Wata Suta bingah ingkang sampun prapta sampun prapta ya sampun prapta Raja oge patih goh muka ngaraos bingah kaayaanana kasumpingan begawan Wisrawa di pertapan Pancala Punirangan dika aduh kaulanu nama aturan wilujeng sumping kaulanu nama kalayan semah kapihatur kaunyuk dampal panjenengan salirah Kangjeng Rama Dana Raja diterima ku ama Dana Raja nuhun Dana Raja ti kaula oge goh muka ngaturkeun semua pangabaktos kanyuk salira Gusti Sepuh kaulan nuhun goh muka nuhun goh muka Kakang Semar haturan Kakang Semar adu aya anak amoy ngera isi abdi nu langkung ti payun ngaturkeun semua pangabaktos kaunyuk dampa panjenengan salira pangaula anu ditampi nuhun Kakang Semar kalayan kaunyuk pangaulaan Gusti Patih goh muka nu ditampi nuhun Kakang Semar kalayan atuh hapunten tina sagala rupi kakirangan ti jisim abdi da geuningan jisim abdi mamungsa kieu ayana jalmi eureut pakeun pungsat banu di malum Semar ku kaula ge di malum urang saling maklum we Kakang Semar sae hapunten bae kaula nun Kangjeng Rama boh bilina putra teh teu sasayogian dina nyaeta kange nyiapkeun penampian kasumpingan salira Kangjeng Rama ih nah make kudu riweuh Dana Raja malah pan ama pangna datang ka dieu teh ku ayana ama teh meunang pangonang ti hideep anu ngaliwatan nyaeta goh muka kapinoda mah kaula nu nama malah dina nalika poe kamari ama teh ngarasa bunga kacida oge ngarasa reuas oge
air wasna ku kadatangannya eta Patih Gomuka anu tara-tara Tisasari teh ya nepungan ka ama sok ingis ku bisi rempan ku kaayaan anu jadi anak teh labuh kulakuna cilaka ku ahlakna maklum zaman kiwarinya kula maklum ari nu jadi kolot mah geningan kanu jadi anak teh gede karingrang teh sok bisi nu jadi anak dina enggoning mingpin ieu negeri ngolah ieu nagara teh nyaeta ngecewakeun kahiji ka nagara kadua anak karahayat anu dipingpin ku hidup di ieu nagara bisi teh tiasa ngaman-amanah kulanya ngan ari barang nyaeta Gomuka kumaha teh kulan saurna ngawakcakeun ka ama eta anu dicaritakeun ku Gomuka teh geningan anu matak pikagumbiraeun anu matak pikabungaeun ama kasep sadaya-daya kaula nu nama sadaya-daya kaula nun Gusti Sepuh tah ieu teh geus jadi cita-cita ama ti baheula hoyong sapertos kitu teh nya kulan naon anu geus dicaritakeun ku Gomuka ka ama aduh ama teh ngarasa bagja kacida nu jadi anak aya ka hoyong sabab geus dianti-anti ti kamari ku ama teh hayang geura-geura nyaeta ngabogaan minantu kalayan kadituna ama teh hayang geura boga incu hayang geura nimang nu jadi incu hoyong ngajak incu ka mall kulan ayeuna hidup boga paniatan geus hayang nyaeta boga pamajikan atuh ieu pisan anu dipikayang ku ama teh bagja keur ama bagja kasep bagja kacida kapino dama kaula nu nama ari gaduh cita-cita kadinya tapangin tenaon anu parantos diuningakeun nyaeta ku paman Patih Gomuka teh kitu kaula nun Kangjeng Rama ngan di dieu ama dek nanya sakali deui ka hideep maksudna mah kumaha naha anu dipilih ku hidepikeun dijadikeun batur hidup teh ieu teh geus yakin geus moal mencog deui eta tetes pamilih anu geus moal salah deui eta pamilihan hidup teh pilih bekas nyalahan eta pilihan putra panjenengan kaula nu nama sing asatnya jo aden kalayan mangawe nyangakeun eta mah sadaya-daya kasalira Kangjeng Rama Kang Semar isim abdi nu itu cenane tereh boga minantu kaula ka Kang Semar sadaya-daya ngiring binga isim abdi nu bakal aya nu nyebat abah kulan jadi anu dipikahayang ku hidup teh Dewi Sukesi anakna Prabu Somali anu nyata aya di negara Alengka bener eta pilihan hidup teh tekapino damah kaula nu nama oh eta kaula anu bakal janten nyata bebene pamepes hatena teh Dewi Sukesi putrana Prabu Somali da ku kaula ge kantos ditawisan istri anu sanes malima kantos ku kaula ge di tawisan bilih sete palai ka juru kawih ada anger ali anger we nu dipilih na teh nyaeta Dewi Sukesi benten selera mola sete bilih ieu mah palai sete nyobian ka penyanyi dangdut alim saurna teh komo sanes selera na kulan malima ditawisan deui bilih palai sete ka penari gitu anger pilihan teh mung hiji kaula nun sepuh nyaeta ka Dewi Sukesi bagja kacida keur ama kasih
tapi nu damah kaula nu nama Eta da kitu geuningan ari hate parantos masket mah kitu manawi moal tiasa digentosan ku nu sanes sanaos eta nu sanes teh aya nu langkung geulis di Batan Dewi Sukesi mau tiasa dipangpalerkeun da hate mah kulana. sanaos ayeuna ceuk parepaosna penyanyi nu sakitu bararohaina nu sakitu malah lain serang nanger da dina hatena Sukesi mah Sukesi saja moal tiasa digentos ku nu sanes jang dewek mah di luar we di dieu jang Akan kalau pat atuh kan. Kalau pat kan. ala lajrih jang kudu ka jero mah Di lebat mah aya karaoke naonan. Aya karaoke di lebat. komo di luar mah aya roket Wih. alah ya Akan. lain ngarasa bunga dewek mah Bunga akan. sakedeung deui tere ieu tere bebesanan Atuh akan jadi wah tere hajat sakedeung deui mah moal ting sagala ditangap jigeuna teh akan milu ribu. wah dewek mah geus pasti bakal ribuh we pokona mah Bagian biasa bagian jadi C2 teh ya C2 teh caka ciki alah dewek mah pokona mah rek pakaulan jang dunungan kawin teh dewek mah rek pakaulan kan mah dewek mah rek jadi lengser we pokona mah alah akan mah dangdan jadi lagi. la naon risi lain rek pakaulan naon kuring mah pokona mah rek pakaulan rampak kenang kuring mah Bisa ngagenang. rek itu bisa sih lain ngagenap nah da kamari ge kuring mah geus latihan Di mana di saha? di mana sih teh latihan teh di Sanggar Bidara Asaha sih? kasaha si lain teh latihanna teh atuh kadinya teh geuningan ka Goy Semak eta mah pinter pisan ngenangna teh kuring oge nepi ka aduh kabita pisan ngenangna teh kuring loba diajar teh cak kudu kitu atuh heeh pokona mah kitu we urang mangke mah pokona mah ngiring bingah nyata kadunungan gitu ya tah gitu danaraja lamun memang eta geus jadi pilihan hidup keur ama ngarasa bagja keur ama ngarasa bunga nu taya papadana tapi nu damah kaula nu sabab lamun hidup hayang apa Prabu Somali anu aya nyaeta di negara Alengka teh eta teh nyaeta dulur sapaguron jeung ama Kasep. Aduh, bagja pisan kaula nu nama. Antara ama jeung Prabu Somali teh nyaeta sobat dalit. Sobat dalit ti leuletik. Batur waktu zamannya eta keur ngulik pangarti keur ngolah pangabisa nalika di paguron. Ayeuna hidup mikahayang ka anak Somali atuh geus moal kudu hese di dieu. Geus moal kudu tarahal deui. Da geus yakin ama dina hate Prabu Somali lamun seug ama datang ka ditu pikeun ngalamar nyaeta Dewi Sukesi pikeun dijadikeun pikeun pipamajikanun hidup yakin Prabu Somali oge bakal ngarasa bunga sarua jeung ama. Aduh, dah aneh kaula nu nama. Bagja ieu mah bagja kacida ieu. Cocok, aku cocok. Yakin disebut geus jadi cocok teh cocok pisan ieu mah. Beres lan Nanging kaula nu nama naon? Cing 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 cing. Numutkeun wartos anu kengeng dipercanten Dewi Sukesi teh saurna teh aya pamunut saupamina nyaeta salirana tepang sareng nyaeta pijodoheunana kaula nu nama
aya pamenta naon Sukesi teh pati-pati nyata aya nu ngalamar oge tiasa nyata ditampi eta panglamarna saupamina eta nyata pameget tiasa ngawiridnya eta Aji Sastra Jenderal Rahayu Ningrat Pangruating Diuk kitu kaula nu nama jadi pamentana Sukesi teh eta Kasep kapinodama kaula nu nama Sukesi teh menta pati-pati aya nu ngalamar oge nyata anu kudu bisa ngawirid Ajian Sastra Jenderal Rahayu Ningrat Pangruating Diuk kapinodama kaula nu nama enteng atuh eta mah Dana Raja gampang nu kitu mah Dana Raja mun hoyong cator rada sesah eta oge lamun seku amah kudu dicaritakeun mah moal aya deui jalma di marcapada anu bisa ngawiridkeun ilmu sastra Jenderal Rahayu Ningrat iwalti ama pribadi anu bakal bisa ngawiridkeun eta ilmu sastra Jenderal Rahayu Ningrat Pangruating Diuk aduh kapinodama kaula nu nama bingah putra panjenengan nama disebut cocok jeung bakal jadi pijodona teh aya we jalan teh laras kitu nun laras ayeuna mah kieu we keur ama dina waktu ieu pikeun negrakeun rasa kanyaah kanu jadi anak pikeun negrakeun rasa kadeudeuh kanu jadi anak keun ama anu bakal lumampah nyeta ka nagara alangka pikeun ngalamar Dewi Sukesi dupi putra panjenengan kedah ngiringatana pinte kaula nu nama keun bae hidup mah ulah milu keun bae ama nu bakal init nyeta ka itu pikeun ngalamar Dewi Sukesi pikeun jadi pamajikan hidup dayeuna pan meureunana ayeuna ngewa kasebutna lamun seug hidup lunta ti nagara jangan jalankeun kepentingan pribadi naon kasebatna kurahayu sedangkan hidup teh boga keneh kawajiban nya tapi pikeun ngolah ieu nagara nya kitu kula prakabeh da meureunana ngewa kasebutna raja init ti nagara pikeun nyaeta ngalaksanakeun kahayang pribadi lain ngalaksanakeun kahayang nagara jeung rakyat tah kuhalna ti eta keun bae ama nu bakal ini aduh nuhun kaula nu nama nanging atuh bobilina priyogi kanggo rencang nyaeta di perjalanan ama wios disayogikeun ku putra panjenengan keunda ama mah geus boga batur mah ludeung ongko teu perlu ayeuna dibaturan ku para ponggawa komo dibaturan ku para badega mah Sokara Ragok lain kudu naon ama mah Sokara Ragok leung lamun seug nyaeta teu kudu ngajajanan mah eta geus kudu ngajajanan jadi liurna mah nyaeta kitu ari init-initan jeung prajurit mah barabe sautak saeutik rokok acan berijina sautak saeutik lapar teh mah acan ngopi karake init geus hayang nasi goreng nyaeta tuh wios ku Jisi Mabdi we bade direncangan juragan sepuh manu beres sepuh nu satia mah aya kula da panginten ari Jisi Mabdi mah moal seueur pamunut saujrat mah ja deh Kang Jisi Mabdi mah di pasihan we ditampi teh di pasihan pirakuna deui panginten kitu piraku we ari prajurit mah nyuhunkeun oge ukur nasi goreng Jisi Mabdi mah piraku teu martabak acan mah jang aduh eta bapak dewe
aya gitu nama pada wek teh. Gitu nama Usep. Tak kitu Dana Raja. Keur ama muarek lila aya di ieu karaton. Supaya leuwih gancang dina waktu ieu ama nyaeta rek tatan-tatan pikeun lumampah ka nagara Alengka, nyaeta rek ngalamar Dewi Sukesi pikeun dijadikeun pamajikan hidup. Ama teh geus teu kuat hayang gara-gara boga minantu. Ama muarek loba cacarita di dieu supaya ieu tereh laksana nyaeta antara hidup jeung Dewi Sukesi teh sing geura-geura nyaeta ngahiji ngalaki rabi. Eta nu diharep ku ama. Kapinoda mah kaula nu nama nya panginten Kang putra panjenengan mah mung ukur tiasa jurung pangdoa we ka salira Kangjeng Rama. Mugia sapa munut ginuluran sapana jati nekanan kaula nu nama. Nuhun katarima ku ama. Sakitu we Dana Raja. Ama dek lumampah nyaeta ka nagara Alengka pikeun ngalamar Dewi Sukesi. Kapinoda mah kaula nu nama Kakang Semar bisi abdi ngera wayahna baturan kaula Kang. mangga nu Dana Raja doakeun we ama kasep. kapinoda mah kaula nu nama Goh muka ulah MHP ieu nagara kalayan kade pangapi ngajaringkeun anak kaula goh muka. Sadaya-daya diestokeun ku kaula nu Gusti Sepuh. Nuhun goh muka. abdi geus nya pamit ngera kangge ngarencangan nyaeta tuang Rama lumampah ka nagara Alengka. Kapinoda mah wa Semar nitip we Kangjeng Rama. Wah mangan pamit. Prabu Paman mugia angsa damel sapaneja naon anu dipikapalai ku salira teh singe ngalaksana. Urang sami pada ngadoa we mudah-mudahan tuang Rama nyaeta tiasa hasil kangge ngalamar Dewi Sukesi. Mudah-mudahan we Kangjeng Rama paman. Paman saja pamit bade nyaeta ngontrol deui kaayaan di ieu nagara oge disabudeureun nyaeta ieu nagara Lokapala. Mangga paman. Mudah-mudahan kaulah teh singa jodoh sareng Dewi Sukesi ama. Nyai Dewi Sukesi ieu akang geulis saban penting Nyai teh ngan kaimpikeun wae ku akang. Mudah-mudahan atuh singa jodoh sareng akang. Kangjeng Rama sing hasil sapaneja Kangjeng Rama.
Semimih jelaka batur pekrik semenan saku jalan pekrik Baparwite sami rempel godonge sami rempel godonge sami pang sekar mekaring kalige ayaing Pandanarum ya si Pandanarum Gunung kelir nu ngadingding tandana panghadang sarita Banglus lampana begawan wisrawa kairing panakawan sadaya urang tenen dianelem sieum gesan sampereun tuna dianjuang siang gesan sarita anu bakal datang ayeuna urang gentos Kang Winursita urang nyarioskeun kaayaan di nagara Alengka Prabu Somali dina waktu ieu ngagingsir linggih patih Jamu Mangli oge Senopati Bokbis Ti Patih kaula Jamu Mangli oge Senopati Bokbis yap ka dieu kaula aya nu rek dibadamikeun dina waktu ieu Gusti kapino damah kulan Gusti ya ka dieu kana dieu
Patih oge senopati yap kadari. Aya perkara penting nurek dibadamikeun ku kaula dina waktu ieu tih oge senopati. Kapinodama Kulon Sri Paduka. Kapinodama Kulon Sri Paduka. Sedih Sunda tuturunan Sunda sawawata apa Sahanureng karkaan